Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا. ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا. قالوا نعم. قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب. وبينهما حجاب. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم. لم يدخلوها وهم يطمعون. لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم وإذا صرفت
أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين Bismillahirrahmanirrahim. Wa nada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ya Allah ala wa nada jeung saha ashabul jannati penduduk surga agaro ashaban nari ka penduduk neraka takliron untuk kita dan untuk kejen ngahajaknya sedih deh ya sedih deh nyarikeun deh sampai karasaeun ya sedih jeung ahli surga agaro ka ahli neraka teh kita bisa ngobrol moal bisa lamun difasilitasi ku Gusti ngan suatu saat ku Gusti Allah dibisakeun ngobrol antara pangeusi neraka jeung pangeusi surga. Curhat mereka. Ku Gusti Allah tadi ieu nyawa dibere telepon HP itunya. Ya ayeuna ge bisa ku HP-nya.
cenah kumaha meureun kata nya ayeuna we ieu ayeuna zaman ayeuna ngobrol jeung di mana bisa ngomong ke lebih canggih dengan Gusti Allah difasilitasi Gusti Allah dikersakakeun eta bisa ngobrol antara pangeusi surga jeung pangeusi neraka jeung pangeusi surga teh ieu ngagero angkon wajanna kalian saya sudah teman-teman manggihan kami maka perkara wa'ada mengajanjikeun ka kami saha Rabbuna pangeran kami minas lawinya tertina ganjaran hakon kana woi itu teh kami mah naon rupa perkara dijanjikeun ku pangeran teh nyebutkeun bakal diganjar bakal dipuhan bakal ieu teh aya teh kapanggih ya bukti wahal wajah tu mawa tarukum hakum cik ahli maraneh kumaha jadi teh kapanggih teu anu dijanjikeun ku pangeran anjeun teh kan aya nu lalaki dijanjian siksa qalu ngomong ya ahli neraka nya fa'adzana mu'adzinun bainahum fa'adzana terus ngagero saha mu'adzinun zaman ngagero jelema bukan mah aya pengumuman lah nah bainahum antara kedua belah pihak di antara dua golongan teh itunya dua golongan ahli neraka jeung golongan ahli surga. Geus kitu geus ditutup deui meureun teh aya pengumuman an laknatullahi 'alal dzalimin an kana sesuna kalakuan laknatullahi ari laknat Gusti Allah eta 'alal dzalimin tetep ka jalma-jalma dzalimin. Jalma dzalim menang laknat Gusti laknat teh dijauhkeun tina rahmat mamangih di kabungah di atas mamangih di rahmat Allah lukuman zalim nate alladzina yasudduna alladzina nyatana jalma-jalma yasudduna anu pada nyegah ilatina kama nusa kabatur an sabilillah ti agamana Gusti nyatana jalma-jalma nu ngahalang-halang karena batur rek netep di jalan Gusti jalma kafir rek asup Islam dicara itunya jalma rek ibadah dipersulit tah jalma nu model kararitu nu ngahalang-halang kana ibadah ngahalang-halang kana iman eta mah bakal menang laknat di Gusti Allah dijauhkeun tina rahmat Gusti wa yakunaha iwajan terus ngahaja eta jalan Allah anu geus aya lempeng padahal mah tadina teh lurus itunya lamun di lempangan teh soalna teh kana rahmat Allah soalna teh kana ridho Gusti Allah kana surga karidona diulang belok eta di lemak mah mun aya jelema nu rek asup ka jalan eta teu nya dihalang-halang diulah-ulah itu bahkan datang kali perangan jalan geus di jalan eta hantu di belok-belokkeun belokkeun padahal mah batur teh keur bener jalan eta hantu we diganggu dibelokkeun di halangan wahum bil akhirati kafir wahum jeung ari eta ladina bil akhirati kana akhirat kafir kufur percaya kana akhirat wa bainahuma hijabun wa bainahuma jeung eta tetep antara ashabul jannah jeung ashabul nar antara pangeusi surga jeung pangeusi neraka teh
hijabun ari aya hijab aya aling-aling aya benteng hajijun itu aya aling-aling kila wasulul a'raf disebut benteng a'raf antara surga jeung neraka aya benteng jambu wa alal a'raf luhureun eta benteng teh benteng surga rijalun ari aya pirang-pirang lalaki istawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum kama fil hadis nu mana eta jalma-jalma nu aya di zaman nu teu kaditu kadieu teh ka surga teu kabakeun nu sarua timbangan alusna jeung timbangan gorengna pakai batas sebenarnya ya di eta bae ya arifuna kulan bisimahum eta ashabul a'raf itu anu aya di tengah-tengah antara surga neraka nyaramun ka sahabat-sahabat saya kita ahli surga jeung ahli neraka itu kuku daya cirina orang ngalieu ka neraka itu meloba surga loba naon kamu sih mah teh hari itu cakul terus bae ngalieu ka surga indah gila-gila jelema nu ngarase peresi sebab manehna mah beulah luhur jadi katingali ka ditu kadieu ka surga katingali ka neraka katingali pada soak bae meureun nempo wah tenang sit mereka wa nadaw ashabal jannati assalamu alaikum lamun ningali kabula surga itunya gero kali surga teh salamun alaikum mereka salam alaikum tetep berkenalan jeung kabeh Wajib Gusti Allah qala ngada Gusti Allah lam yadkhuluha wa hum yatma'un lam yadkhulun ta supeta sabul a'raf ha kana surga Gusti Allah asup ka surga wa hum bari sabul a'raf eta yatma'una ngarep-ngarep hayang teh asup ka surga ningali kana neraka sieun geuning-geuningan ningali kana surga hayang tapi teu bisa dan tercukup modalnya misal di sawan kuya banyak sakit orang yang disiksa berarti kali berkasihnya salah apa masalah amat dengan siksa padahal itu menang surga itu yang kala al-hasan Imam Hasan berkata lam yut'imhum illa li karamatin yuridu habihim lam yut'imhum gitu wa rawa al-hakim an Hudzaifah qala bainama kadzalika di ngariwayatkeun Imam Hakim kana hiji keterangan kanjeng Nabi kata piti Hudzaifah itu kanjeng Nabi bainama kadzalika nyak itu we salila-lila nya ashabul a'raf teh ngarep-ngarep hayang asup ka surga tapi terizinan ningali kana neraka sieun tentunya jadi dari nyampe teh kabeh napa kali keur kitu il tolak alaihim rabbuka keur kitu aya pengumuman di Gusti Allah faqala kum jeung Gusti Allah geus aya nama naratum udkhulu al jannata faqad tuballakum saya nama katempo tak kumaha neraka katempo ke surga artinya Gusti Allah sok aya oge sing neraka juga itu yang masuk ke surga tapi di sisi nantinya pakot gofar lakum itu maka geus teman-teman ngahampura kami lakum garanjeun kabeh gitu karunya Gusti Allah dihampura jadi tadi nama pas-pasan dihampura we dosana saeutik ya kan jadi kata halus kan yang lain kayak surga kalau boleh di sisi baik lumayan dah pangmararat di surga mun dibanding ke jeung jelema panggung harna ya alam dunya eueuna naonan pangmararat di surga
surifat absaruhum tilqa ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumil zalimin. Wa idza surifat di mana-mana ngareret untuk orang-orang ditinggalikeun ya kenal absaruhum itu mata paningala ya sabelah arab tilqa ashabin nar kabelah pangeusi neraka. Nah, kali qalu maka ngomong kata sabelah arab Rabbana la taj'alna ma'al qaumil zalimin. Rabbana lupa pangeran la taj'al bi gustilana jadi kita kabisa daya dina neraka ma'al qaumil zalimin karena di jama-jama Darolihum.